Bismillahirrahmanirrahim. Abdi muji syukur ka Allah nu agung, anu ngutus Kanjeng Nabi anu luhung, serta maca salat salam ka anjeuna. Lajeng sahabatna ka kulawargina. Kanjeng Nabi muga bae nyapatan, abdi anu seueur dosa kalepatan. Wabaduhe dulur ieu nadom lucu, aturan ngajak ka anak cucu. Maut kubur lebur kiamah teh bakal, kasampakan munte amal teh hanjakal. Hayu urang pada ingat jeung sadia, buat bekal anu cukup anu rea. Margi di dunia teh kabeh keur ngumbara, kudu sabar getol amal nu pohara. Takwa ilahi teh kudu saenyana. Takwa ilahi teh kudu saenyana. Laksanakeun sadaya aturanana. Ka ulama kudu neda penerangan, anu mana parentahan jeung larangan, anu mata kayu urang getol ngaji. Engkena teh goreng hade bisa nguji. Umur di dunia gunakeun kana amal, mutabaah Kanjeng Nabi anu mahal. Umur di dunia gunakeun kana amal, mutabaah Kanjeng Nabi anu mahal.